Ngora dina dengan ieu puisi anu bade diaoskeun judulna Tikusruk. Caangkeun mah si Panco balik di pantai bari mawa si kabayan anu lunglai atuh ngajalankeun motorna nyantai da sieun ngoleang juntai balik nganterkeun si kabayan harita teh geus peuting jam 1-an nya si Panco lelengutan nundutan terus galeong motor nabrak kirmir susukan motor si Panco teu ngagudubrak nalenyang eueuh nu numpak kadenge tulung-tulungan sing horeng si Panco nyelap nasusukan omat sobat caangkeun cukupkeun istirahat supados fokus aktivitas